fitnah abdi mah. Kamari Aiki, Abah, Ugun gitu. Eta we angkat tina kecurigaan teh ditepangkeun gitu. Klarifikasi. Klarifikasi ieu mah. Melanjutkan. Nya neraskeun kamari ngarah diriungkeun teh puguh kieu nya. Pan Sok atuh cemana tong aman aliman wae. Pan kamari mah teu aya kan. Punten sakedap motong heula. Ieu ge pas ku abi ku Aiki ditinggal di mana konten nu kamari bah. Mohon. Seueur anu ngadukung gitu. Gitu. Kumaha cuman? Anjing. Cek aing ge jebakan Batman nungkul. Naon atuh a? Aduh. Jangan ngagas itu. Ah kumaha? Siga grogi kieu. Lah siga grogi. Nya jerempe kieu biasa. Cek ari semanah kamari ngobrol naon wae di dieu semanah. Ngobrol teh kieu di teh a can tuang ke urang pangnyamuk. Iraha nyebut aa ka urang. Apaan ayeuna? Ayeuna. Apan cita lamun can tuang mah urang pangnyangukeun. Da aya cita ieu deungeunna cita cek abdi teh. Terus dipangnyangukeun. Pan kanggo saha eta teh? Kanggo Aap. Tegualeng. Emut wae gitu. Emut wae. Emut wae. Emut wae. Tah, geus 2 hari ka dieu teu 2 hari ka dieu teh. Nah, teh sok nananyakeun tuh cerita Mang Aput ka dieu teh. Nah, cabe bi apa ya kami ya iki bohong. Abi mah teruskeun wae. Abi kan nuju omeh ka Pangandaran eta teh. Omeh. Cuman curhat ayeuna aya 2 dinten. Leungiteun gitu. Leungiteun kos ka budak. Atuh ceu kamari ngatakeun ka tatangkeup. Nya leungiteun cek abi teh. Enak apa teh kicup-kicup. Sok terus terus ngomong naon. Ari cek cek kieu teh teh ayeuna mah nya wayahna we ceu teh. Da ayeuna mah teu gaduh beas. Cek abdi teh sok meser aya setengah liter, aya sareter cek abdi teh. Ayeuna mah teh acan dongkap ti RW na oge. Acan ti RW. Dongkap. Aduh. Rajin ngintu. Rajin mere ti RW. Terus we kamarina deui teh. Tah. Rek jol nya. Gaduh rokok teu. Garila. Garila. Aduh rokok teh ke urang meser heula kita. Rokok 2 batang sebatang ewang. Bungkus gitu. Aduh. Nyogok. Tuhan. Ari geus kitu teh. Rarokok di dieu duaan santai. Aduh. Duaan santai. Ngobrol naon wae eta pas paduduaan. Nya. Teu ngobrol nanaon deui kitu. Pajempe-jempe we gitu. Pajempe-jempe. Grogi ya teh. Nya grogi ya. Aduh. Hebar, hebar. Aduh, berdebar-debar, berdebar. Kangen. Apa? Kangen cintaku. Apa coba berdebar gitu. Kumaha? Kangen mantan teh. Lagu. Kangen sebenarnya sebenarnya. Kangen band. Kangen band. Sok atuh budalkeun ayeuna macam mana? Kamari kan ka abi tah jenisna tos aya. Kumaha ayeuna? Naon? Gitu teh. Macam mana saya Rek jadi moal Jadi gitu, naon, jadi kawin. Jadi kawin iraha poe naon gitu. Kita si awudanya. Henteu. Abi teh jeung aing mah sumpah ampun teu. Aduh. Selama aku ka dieu cemana sok ieu wae cemana. Asa kenapa? Sok curhat wae nya. Curhat wae cemana teh. Nya sok curhat. Tuh, nya bisa cek abi cek iki. Asli aku. Ngangkeun ah cemana ge bieu. Nya cemana nya. Ka dieu sok neruskeun wae cenah gitu. Cabi ge. Cita emang aku can kaden can can dua dinten can. Alah. Tah ayeuna kumaha perasaanna cemana ka dieu? Bingah cemana ayeuna bingah. Bingah. Tuh. Aduh. Ini abdi panas dingin. Urang kekupan aja. Eh, siap. Alah, ya Allah. Apa tidak bisa tidak gacor ge. Palingan cemanah asa Ieu mah sanes sanes pedah di kamera ieu mah serius apa? Geus ka budak adi mah sok kangen. Tuh, ka budak. Kangen teh. Geus ka budak. Lamun aya tuangeun naon sok ingat aduh. Aduh. Aya kopi nah. Ah, teh aya wae. Budak mah sok nyusu kumaha lamun budakna hayang nyusu. Budak mah nya geus bujang, eh geus boga pamajikan kudu nyusu. Anger da. Lalaki mah hese di sapi atuh. Tuh. Eh curhat apa? Nah. Bisa, bisa. Berenang paling ge. Cobi cobi tutup apu geura cuman tutup apu. Weh. Cuman tutup apu na. Tong ieu. Tong ieu apa? Hai kabur ai. Ayeuna malam Kabur Jumat. badannya banyak. Tong kabur nya atuh. Malam Jumat. Heuh nyaho malam Jumat. Kan nya beurangkanana teh moal aya nya malam Jumat geura. Ah, kapan romantis-romantisan? Kumaha? Malam mingguan we nya kayaknya. Isukan. Malam minggu jadikeun cenah. Jadikeun kumaha? Cik, coba baca puisi yang indah buat saya, Cemana. Puisi apaan? Puisi tentang perasaan Cemana. Perasaan saya. Saja ke. Perasaan saya. Sok di gitaran. Cicing sok di gitaran. Perasaan saya ke kamu cinta mendalam. Cinta mendalam. Geus kitu. Terus. Cinta mendalam. Iya, terus atuh cuma nu karaos. Tapi cinta. Bari ka ditu malikna tuh aku mencintai. Atuh terus sampai bari tutup. Nonton. Udah, cuma lah. Ari bogo sungguh-sungguhna. Dina hate asa ieu. Dag-dag. Lamun enggak mun teu ka dieu 2 poe. Asana tuh taktik tuh. Coba surya tuh coba jangan jangan heeh bener puisina tuh. Kalem tenang we. Aku cinta kamu. Leungeunna bari peta. Aku cinta kamu. Kamu cinta enggak? Henteu ada jempolnya. Sok maca puisi sing seubeuh we. Subuh kumaha? Heeh, maca puisi we cemana? Sok maca puisi. Mana namanya tuh ngomong. Kita perjanjian, perjanjian. Aku cinta kamu. Baik. Aku mendalam. Iya, lalu mendalam selalu ingat. Kalau tidur selalu berpepende. Iya. Pepende terus saya bayang-bayang. Bayang-bayang gitu. Gena muka sama Aa. Alah. Alah. Coba coba rambut maha itu berbayang-bayang saya. Geuning teh nyangki salami ieu teh aduh. Ada maya cilok. Lamun tidur enggak tidur-tidur. Keinget terus sama Aa. Molor inget ka hutang ya temen. Inget sama Aa. Aduh, masih belum makan, belum ngerokok, belum ngopi. Anjir ngeri ki. Aduh. Capek ki. Lapar jadi kenyangnya. Lapar jadi kenyang. Coba jadi saya enggak ini enggak makan. Tunggu-tunggu saban hari tinggal datang-datang. Si Auda mah surah-seuri surah-seuri aing lieur. Coba itu rambutnya kibasin atuh. Nggak datang-datang. Mana goblok? Aduh. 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 Dia dunia saya milik berduanya. Ya, aku dunia milik berdua. Malam apa ini? Malam Jumat. Kliwon lagi. Kliwon lagi. Iya. Urang ka gunung. Ngeri yuk urang ka gunung. Cek, Apa? aku kurang yakin. Kan kurang yakin ai. Coba bilangin belalah dadaku gitu. Belah dadaku. Aduh. Aku Yang deket cinta aja, kamu. buka aja dulu. Pas mau saya belah ternyata itu kutangnya pakai karet itu. Pakai karet. Ngeci. Cuman ah, mau lihat ke depan aku. Terus nyawang Ah, mau lihat di depan aku. Bah, Kumaha? apa terus nyawang kalobat? Dia Nah, kana malah eta. pakai karet. Kana karet. Abi pada tebih juga iki sawangan itu. Coba coba kedipnya gimana? Apa eta? Apa eta duka sawang naon minum e? Kedipanana. Bener. Eta Aduh. Bisi ada lah penyahukan. eh. Aduh ya Allah. Cuma teh asa ngora deui gitu. Aduh. Tuh, biasa-biasa aja. Iya. Karena saya lagi Menggeriahkan. Hah? Menggeriakan. Menggairahkan. Menggeriakan. Menggeriahkan. Nah, Jadi rasa hidup teh Pemula. Naon teh? Rasa muda lagi gitu. 20 tahun Begini lebih muda. aja. Ini kan buat apa? Alah. Alah, alah. Eh, eh, Hei, hei. boleh kan? Jangan di sini ya. Jangan di sini. Besok malam Minggu Heeh, terus mau ke sini nggak? Aduh. Mau apel. Mau Kurang apel. nonton. Tuh, ah. Nonton naon? Nonton di Bandung. Nonton bioskop? Iya. Oh, tinggal bioskop lah lajuan kitu tah. Jalan-jalan. Kebayang jaya. Kebayangkeun. Jangan ka Oh, kebayang, kamu kebayangkeun. Ya, malam pertama. Oh. Coba ke depannya liatin. Oh, sia mah. Cek teh ngedip ka perempuan cek. Ngedip cenah. Aduh. Eta rambut di aku. Alah, aduh, aduh. Aduh. Gara megang rambut. Kawin pertama orang ke Eropa ya. Aduh. Eropa. Aropa. Eropa. Oh, nya Aropa. Cemana? Cemana? Ayo, ayo cemana maksud Eropa itu di mana? Kena kapal. Oh, Kebun kelapa. Bukan. Bukan dong Eropa. tempat. Kena Cemana? kapal. Cemana? Eropa itu tempat Iya. di mana? Yang ada pantainya ya. Apa? Sebuk-sebuk. Geus kebayangkeun ada pantai. Angin. Tuh, angin. Enak-enak. Pois-pois bener sebuk-sebuk. Angin menggelebug meureun. Angin sebuk-sebuk. Angin sepoi-sepoi meureun. Angin sepoi-sepoi jadi kieu we. Angin sebuk-sebuk. Cemana? Nu kumaha angin sebuk-sebuk? Berarti kan Keanginan gitu we. Batuk nu handap sebuk-sebuk. Sebuk, sebuk. Ngebalalajo ieu, ngebalajo sinetron. Karena dia angin sebuk. Cuman kalau eta kayak lamun di Eropa rek makan naon kan itu. Mau berlari-lari sisi Makan di pantai ya. restoran ya. Makan di Di restoran yang badag. Mau ayam bakar, mau ayam goreng. Ayam bakar. Mau liwat. Kamu saya agar ke kantin. Dana bari Cingogo. Ayo, kamu ke restoran gede, ada dahar di tukang. Bari dongko. Non romantis nah tuh cemana? Aropa. Aropa. Anginnya sebuk. Angin sebuk. Eropa. Aropa. Aduh. Di Eropa teh jalan-jalan gitu. Jalan-jalan karena Bulan madu dong. Bulan madu. Pinggir pantai. Pinggir pantai. Di pantai. Kakarak kamus dinu bahasa naon angin sebuk-sebuk. Libak we dirinya. Icung. Nanti cemana teh berlari-lari di sisi pantai gitu. Iya. Viral ke Eropa naon mencari angin sebuk-sebuk. Oh, Eropa menggunya. Eropa. Eropa, Eropa. Eropa. Kalau ke Eropa mah montong batuk wae. Da sangkakeun di pesawat sangkakeun aya petir. Di sisa dada sebuk. Angin sebuk. Angin sebuk. Kok suaranya gitu? Gitu. Kok malah suaranya? Maklum angin kapal. Jadi menurut kamu. Sugun atau gitu aja. Karena itu sebuk-sebuk. Menurut Comro goreng. Bala-bala. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Olo. Wah, mimi mimi olo. Tah eta penampilan eta. Suaranya gitu, maklum kena angin kapal. Sebuk-sebuk. Sebuk angin kapal. Aduh. Iya. Aduh, kata rambut. Lihat Pak aku magang cemana. Iya. Aduh, lagi atuh. Setelana kan ka Eropa teh kumaha coba. Oh, setelan ka Eropa kumaha? Beli dong sama AA. Lagi bahagia. Pakai Nu kabayang ku bikini. cemana ka Eropa teh setelan kumaha. Ti kanu kabayang ka Eropa kumaha? Setelana kumaha gitu. Urang kudu make setelan kumaha ka Eropa teh? Make dasi, kolor. Kolor. Hot pen, hot pen. Heeh. Di kolor make kaos pendek. Singlet. Singlet. Kopeah henteu. Henteu. Jalan-jalan. Nah. Boyan di pantai. Sareng saha eta teh? Sareng Aapu. Alah. Sebuk sebuk. Sebuk. Pas ulin ke pantai ada angin sebuk-sebuk. Iya. Nah, cemana ka bawah ku angin sebuk-sebuk. Angin. Aman. Cemana balik deui ka Indonesia aing di Eropa keneh jeung bule. Nah, Cemana rencana sabaraha hari ditu di Eropa? Paling oge 2 minggu nya. 2 minggu. Nanaonan wae eta 2 minggu teh. Dodomaan. Dodomaan. Kumaha dodomaan teh? Kumaha dodomaan? Biasa sih. Oe, oe gitu. Oh, suasana kitu eta teh. Suasana Eropa. Nya dodomaan teteunggan. Nya eta tah heula. Nu teteungganna saha? Iya. Saha tunjukkeun, tunjukkeun dah. Teteunggan. Keuna. Dengar naon teh? Dengar naon tah? Pami teteunggan. Dengar dina tanggal kai. Tales kan lucu. Nu ngahalangan. Geus ayeuna tinggal persiapan jangka Eropa we lah. Nya lah, siap lah. Cangcut kutang. Aduh, sadaya. Nu berenda. Ya ada bulu. Siapa yang berenda? Berenda, berenda. Dan berpita merah. Ya. Abu resepnya ona. Iya. Menyawat. Berenda, berenda. Iya. Aing mah ngomong ge teu kabayang. Bising manjang. Aduh, biar semangat momennya. Iya. Jepret. Jepret. Biar gampang. Kalau kesel biar gampang. Biar gampang. Tinggal tarik pret. Yang nyaman banget aing. Aing jepret teh balik. Kadang menyeget. Enggak balik lagi. Enggak balik Kadang lagi. diseget. Si Ramayanti. Lain sama si Kabayang kabadega sisi kasur mah kayak itu. Aduh, Yang kuningnya sepasi. Oh. Macam mana? Gitu lah. Iya. Yang kieu. Yang berenda aduh. Mangga sa. Kayak beli pagentos atau wis renda sedang pinggir-pinggir. Awis renda Oke. yang celanana yang merah, Yang yang merah, yang belang macan. Yang rendana di Sebelah. gigir-gigir. Oh, digigir. Kalau itu gambarnya gambar apa? Cu? Gambar kucing aja. Gambar kucing aja. Ya, yang bunyinya siapa sih? Kabarnya nggak apa? Aduh. Alah, kalau. Geus ah. Ya Mang Miskin. Manis. Iya. Kucingnya lapar. Singa lapar. Ya Mang Miskin. Ucingnya ya, Bang. Tiap dinten heula. Iya. Aduh. Iya. Ini kucing mama. Ucing teh malam-malam apa deh. Anjing. Kucingnya Geus wah. Hilap si aing ge peureut heula geus teh wae wae. Eta nu berenda cuman nu Nya, berenda. berenda. Peureut tahun tadi. Gambar kucing yang tengah. Bunda kalau Lain gambarnya yang atas kucing. Oh, aduh. Yang atas. Kalau yang belakang gambarnya apa? Ce. Di peureut teh. Gambarna Dada berbulu. Berbulu. Dadanya berbulu. Berbulu. Oh, biar ada geli-gelinya gitu. Dadanya berbulu. Aduh, Ba. biar ada geli-gelinya. Sampai berbulu. Aduh, ya Allah. Geus capek ah. Wah, Nah, Ce. Sanes berbulu ada balik anu. Kali. Ah, meureun teuing. Ah meureutna tarik teuing. Jadi meotannya. Moal mungkuran atuh di Kuburan di perut mah kerang. Ngan alih posisi wungkul. Di posisi wungkul. Bangkat ku karet. Di Bengket ku karet. ngalih ka dada bulu nanti. Moal robi formasi. Waduh. Dan eta lama itu pila ka masa.